Iya, iya. Pak Ujang kemarin tas di Pangandaran, represi. Iya. Dirinya kan loba orang barat, loba orang luar negeri lah. Benar. Ngadon ngarojai. Dirinya di laut teh. Kapan ayo luar negeri mah tanpa busana? Bebas. Ngarojai. Ya, mun rek hari itu milu, mun rek hari itu Ayo milu. diajak resep nempun. Ayo loba anu teu make busana mah. Heeh. Resep pasalnya. Da eta aya nu kuhuakan. Kaasupan jair. Eta leunana anu na kayak gitu. Eta di Pangandaran. Di Pangandaran. Geus ka dokter bedah, geus ka dokter. Geus pusingeun. Mereka janji kok tah mobil lamun bisa ngaluar jair tina kalangan manehna. Tina naonana? Tina taeuna we geus lah. Sabab urang barat mah teu make busana. Nah, Mata asup jeung anjir. mata ulah sing bulukak bolekat. Bahaya mah dinya. Kieu tah. Modal jalma eta. Lah bejaan. Kawan ajar mah asup gitu. Aya tujuh ka dieu. Heula banyak. Eta saya teh hebat. Dokter wae teu sanggupeun aing Pak Ujang bisa Seniman. Oh, kabar seniman. Oh, seniman mah segala pintar. Der bae. Mawa rombongan bener. di Kawali. Bener. Rombongan seni. Rombongan musik. Mawa sinen sagarupa. Bener. Der ngawi laguna teh jair mundur. Nya Di hareupeun eta. Heeh. Terus Bari ngadangkak kieu. Gusti. Ngadangkak. Begitu lagu jair mundur ih mundur deui. Bisa urang genah lah. Mau bisa ya? Gitu. Bisa sebuah teh sulap kumaha. Iya tuh. Ieu naon? Panakol. Cek sa bedug. Oh, bener. So, teguh engke. Ieu aya cicing dina leungeun mana? Panakol. Ieu panakol aya belah mana? Mana leungeun katu? Tah. Berarti panakolna kenca. Ya, urang atuh. Seperti. Aing mah Sok lah sekali deui. Sok. Panakol aya belah mana? mana leungeun kenca? Mana leungeun kenca? Ya. Berarti panakol belah katuhu. Bisa. Anu mah. Atuh dene. Eta dia kuring. Sok lah ayeuna mah. Aya keneh. Aya keneh. Sok. Sing bisa neguh bener. Gampang sok. Bro. Pira kowe keleng-keleng. Belah mana panakol? Mana leungeun kenca? Bener ketah. Mana? Ya ayeuna mah. Bener. Wah kata gos ya. Mana leungeun katu? Eta. Berarti di tukang. Hah? Berarti di tukang. Tah. Banyak. Bisa-bisa bae acing. Daleh berartinya. Leh abi hari kitu mah.